FN Recording Studio Jakarta mempersembahkan Sahibul Hikayat dalam bahasa Sunda oleh Ki Balap dengan mengambil cerita Si Jalis Pingin Jadi Wali. Sebab eta hiji raja nurut ka ulama ibadah tuliren-liren. Anu akhirna ieu si raja dugi kalabah emutanana hayang jadi wali. Emut kana dahar, emut kana ngaleueut. Jadi eta raja teh siang ini manehanna hayang jadi wali tuliren-liren. Ngan kumaha carana ieu hayang jadi wali? Terpaksa raja ngumpulkeun sakabeh menteri. Barang sadayana menteri parantos kumpul, ceuk raja heh sakabeh menteri. Bapak boga kahayang, kudu diterangkeun ku anjeun saha nu nyaho. Terangkeun kahayang bapak lain hayang ngarebut negara batu, lain hayang dunya baranahan anu seueur, lain hayang kagungan bojo anu seueur. Ieu bapak hayang jadi wali. Jadi nyuhunkeun katerangan ti sadayana bapa hayang menjadi wali. Sakabeh menteri angkat tangan, Pak. Gusti jauh di tanah ka langit keterang kumaha carana hayang jadi wali. Gusti beda ka hayang sareng nu sanes. Alah ke keraja piraku Allah menyahu. Terangkan weh. Ulah isin-isin ngacu ikulah tetap hayang jadi wali. Pala saderek menteri sadayana tetap bisa nerangkan. Raja kukuh hayang diterangkan. Pitulung ti Allah anu maha kawasa. Allah ngutus hiji malaikat supaya ngarupa manusia dangdanan menteri. Telami sumping eta malaikat ngarupa manusia dangdanan menteri lebet kana ruangan anu sakitu rame. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning aya keneh menteri kana anu tingaleun. Tumuhun bapak. Dinas keneng, dinas penyaho malaikat. Tos terang maneh kana kahayang kaula. Lacan Gusti. Ye sadaya menteri eueuh nu bisa nerangkeun.
Tinggal anjen, kumaha coba, ya kula hayang jadi wali. Kudu kumaha carana? Saur eta menteri Gusti, abot hayang jadi wali. Abdi lain magahan ngojai kamari, lain magahan naik ka monyet. Lamun bener Gusti hayang jadi wali, pangkat kawalian teh mahal. Lamun dibeli, kudu dibeli ku ladang negara. Lamun Gusti tega ngajual negara, kakara bisa kalaksanakeun pangkat kawalian. Masya Allah menteri, di mana nusok ngajual pangkat kawalian? Ayah. Papai lekalulung, insya Allah ayah ngajual pangkat kawalian. Sakitu di abdi Gusti. Bubar kumpulan pak. Eta raja barang penakat terangan si menteri. Pangkat kawalian kudu dibeli ku ladang negara. Kulantaran kukuh eta si raja hayang jadi wali. Tega ngajual negara pak. Dipasrah ke negara. Maneh nanya nak artos sanau sakedi ladang negara. Rahayatna kabeh kajual, nagarana kabeh kajual, pamajikanana anak kabeh kajual. Raja lumpang mamawa duit ladang negara, netep benurusit, mapai-mapai pancaniti terus kalulu. Sebab, katerangan si hiji menteri anu ngajual pangkat kawalian teh ayana dilur. Pakaian maningis rajit durang kuting lumpang we si raja tekalu sambil lumpang nyarbe maca solawat. Allahumma salli ala nuril anwar wasiril asrar watir yakin agya wangit sangi babi Sayyidina Muhammadul Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ayat adadani amilahi wa ibtuni datang ke luwung luwung nulis teka sorang ke manusia. Telah mijol be aki-aki dongkap si horeng malaikat nu tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aki, asaku banjar karang panglayungan anyar cinangi dodoh teuing timana kawit dayuh manuh tempat ngancik panyicingan. Dipalih ditu cenah aki. Aya naon ujang kakarayapan kalulu. Aki, kuring teh hayang jadi wali. Cenah aya nu sok ngajual pangkat kawalian teh di leuweung. Dipalih mana aki? Cenah kudu dibeli ku ladang negara, ieu kuring mawa duit ladang negara ki. Alhamdulillah cek aki. Teu nyaho malaikat nu tadi teteh. Ya. Lamun bener anjeun hayang jadi wali, aki oge boga ka pangkat kawalian. Ngan guru dibeli ku ladang negara. Aya opat rupa jang. Ceuk raja aki nyerenkeun ieu artosna. Mana pangkat kawalian geura serenkeun ka abdi. Alhamdulillah ditarima artosna ku eta aki. Nembe palasadere. Lamun bener anjeun hayang jadi wali aya opat rupa. Kahiji ulah sokwani mutakun rahasia batur. Kadua ulah nampi rejeki. Katilu ulah sok hees kertunuh. Kaopat ulah wani-wani daharan kerlapar. Eta si raja bingung dulur ai parangsa pangkat kawalian teberum apa hidung.
aya opat rupa hese makena dulu. Nomor kata tu jangan berani mengamukakan rahasia orang. Keduanya jangan nampik rejeki, ketiganya jangan tidur sedengan tutup. Keopatnya jangan suka makan kalau perut sedang lapar, bingung. Ulah hees berpuluh kudu kumaha hees na cuk raja. Aki ieu pangkat kawalian sumuhun ya. Lamun hayang laksana, laksanakeun patuh maneh kana eta palaturan. Sakitu we. Waduh, cuk raja meuli beak nagara-nagara ieu hayang jadi wali. Mangkaning hese makene. Kahiji ulah mukakeun rahasia batu mangkaning pagawean aing. Kaduana ulah nampik rejeki leuhung eta mah lamun aya nu merena. Ieu ulah hees keur tunuh katiluna kudu kumaha heesna? Kaopat ulah daharan keur lapar. Ki nyuhunkeun doana we. Tah si raja teh nangis we bari ngapal sumpah. Nomor kahiji ulah ngemukakeun rahasia batur. Kaduana ulah nampik rejeki, katiluna ulah hees keur tunuh, kaopatna ulah daharan keur lapar. Aprak-aprakan ieu si raja asup ka nagara batur. Barang asup ka kampung ka nagara batur dikepung ku rahayat jadinya pak. Dianggap orang gila. Waduh, cek raja berabe ieu. Nek iraha jadi wali aing. Disebut orang gila deui. Bingung si raja aing meuli mah eueus kalah ka disebut jelema gelo. Diparisa ku pangurus kampung pak. Mun cara aina mah ku bapa RW atawa ka lurah. Saha ngaran maneh? Ieu raja bingung. Ngajawab sadaek-daek raja. Jalis ngaran abdi cenah pak. Losting cek raja ngaran isaha we keur himel. Oh ngaran maneh Jalis sumuhun. Di mana asal? Beak dilelang cenah pak. Waduh, jelema gila ieu. Ya. Anak pamajikan maneh di mana? Numuhun cenah sami kalelang kajual cenah ka ditu bae. Wah, jelema edan dikerem Jalis, Pak. Ditahan. Cek Jalis aing geus iraha jadi wali kalah ka ditahan ieu. Sapeuting maca selawat eta Jalis teu tinggal ti salat. Cek nu piket ieu si Jalis jelema bener. Laporan ka atasan, Pak. Jalis jelema bener karunya. Kaluarkeun we atuh cenah barudak aya jelema bener. Jalis pulang, ampura bapanya. Wayahna ieu bantuan we gawe di kantor. Beusi aya anterkeun surat ka Jalis, mangga, Pak. Eta Jalis bubuhan aya di kantor, seueur pulpen jeung kertas. Poho Jalis surat coret nulis, Pak. Bubuhan raja atuh nulisna ge hebat. Ieu juru tulis malongo, bingung. Si Jalis jelema pinter bahasana ge palain hiji bahasa. Laporan ka atasanana, Pak. Jalis lain jelema bodo, jelema pinter. Barang diparios leres kepala sadere. Jalis, bapa hampura dunya herat horeng maneh lain jelema bodo jelema pinter. Ayeuna mah daek teu daek maneh rek dipaksa wayahna jadi juru tulis di desa ieu nya Jalis. Waduh, cek Jalis aing geus iraha jadi wali ieu jadi juru tulis. Ah teuing ah ulah nampik rejeki cek Jalis ieu. Mangga we raja jadi juru tulis desa. Alhamdulillah repeh rapi kampung bisa ngabangun ku ayeuna Jalis di eta desa. Sabulan kaduana, sataun kaduana, kanyahuan ku tingkat kacamatan muncara air. Ieu lurah boga juru tulis di mana hebat amat ya. Siap rombongan kacamatan datang ka rombongan
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ta? Maneh boga juru tulis di mana ya? PSP Land. Alah kenging mendak kana Pak Jali. Mana Jali? Serius. Jali. Percaya bapak maneh jelema pinter. Ngan cocok lamun maneh jadi gawe di desa wayah nepinah ke ibu kacamatan lain dibikin ke dibikin rahnik dibawa ia Jalis. Waduh cik Jalis ayahnya kira jadi wali. Wah ayah jadi raja doi gue lagi. Jadi Jalis nyalis di kacamatan manehana sabulan dua bulan tanya hoan ke urang kabupaten. Barang datang Jalis ke rombongan di kabupaten dikuhunkan ke bapak camat pasihkan ke bapak camat Jalis di kabupaten mana gawe? Waduh jadi raja doi gura ini ya ini kira aja di wari ayo melius kumaha iya urusan hati-hati ya barang ayo di kabupaten kanya hewan ketika kementerian dibegol ke kementerian Jalis wah ayo jadi raja doi. Anu akhirnya Jalis jadi wakil raja. Eta raja kusono-sono naka Jalis. Tara lesot pak. Tapi sahna jeng Jalis terek sare. Barang dina hiji poe. Ia raja gaduh tempat panirusan di luyur. Jalis pulang. Urang niis ka luyur yuk. Bapak gaduh tempat bungalo di luyur. Mangga pak, duaan wedding raja. Barang lengkap karena tempat paniisan, begitu sampai di tempat paniisan pak, raja maksudnya akan mengambil keris sabuyutanana dina cangkengnya awisan tieangnya. Barang dirampak tuh ayah, tinggalin ketinggalan di kamar tempat tidurnya. Waduh, nangis itu si Raja Jali. Baru saya terpisah dengan keris kabuyutan saya, Jali. Biasana lumpang salengkah dua lengkah para lesot, tapi ayuna lesot. Ia keris kaula tinggalun dinahanapun kasur. Jali. Sana jan maneh capek keneh wayahna cokot keris kabuyutan kaula kaula ngantos di dieu. Pala saderek Jalis kesang masih keneh luut leet. Manehanana mulih deui nyana keris kabuyutan raja. Raja ngantos. Barang dongkap ka karaton raja ka istana pak. Cet Jalis iya kamar sare raja kaya kesalah. Barang belum dibuka eta panto, Jalis kaget. Pamajikan raja, kurnya jinah simpati. Waduh. Mangkani keris kabuyutan hanapun kasur. Mangkani kasurnya di para rakek. Nah, Cet Jalis iya pamajikan raja goreng akhlaknya. Lantaran diperintah oleh raja mengambil keris itu terpaksa Jalis terus diambil pak. Terus keluar Jalis. Bagaimana istrinya raja itu pak sampai jatuh dari tempat tidur ke bawah nangis terus. Sialan aduh kapangih aing si Jalis berlaku itu bener. Tiba bahula aing ngalakukeun itu bener kakara kanyahun. Sana jantuk kanyahuanku salaki aing kanyahuanku si Jalis harua jeng kanyahuanku menjadi salaki sebab si Jalis muat bebeja ke salaki ya Allah muat bebeja ke raja si Jalis pasti aing dipaehanku salakinya tanah raja eta bojona raja tenangis telire-mire kumaha akana aing supaya salamat pamajikan raja keluar pikiran ngaluarkeun reka pedaya reka akal pedaya pinter
daripada aing dipaehan kuno jadi salaki supaya si Jalis dipaehan ku salaki aing. Pamajikan raja siap naik kuda kabur maka jalan sejen kaluyung pak. Jalis mapa lumpang pamajikan raja manaik anu datang ka raja kang holana bojona raja. Kang basana tulung tulung kadenge suara awewe isi raja kebing aya suara awewe saha barang jol teh istrina sorangan pak bari ngaragrajen maneh pak abdi tulungan saha merek lulungan lamun lain salaki cek raja aya naon itu aduh kang abdi mati senang dunya ai akang mah marentah saha nyokot keris kabuyutan oh cek raja akang marentah Jalis ai kitu kunaon aduh belegung eta budak ai omongna marek nyokot keris kabuyutan kang ai barang geus dibuka mah panto gusti tamalum abdi istri teh kumaha bagerak wani si Jalis ngarusak kana kehormatan abdi kang senang dunia herat di mana datang si Jalis ulah ditanya dari kejeras pepek pala dirim si raja dirim pemimpin ilmu nasakabeh hidup yang buparung cibuli wajah dengan serah cimane tanyakan raja musti tajim betara karang ilmu banyu pancasol betara sang-sang sapu angin sapu inyu sapu pare terus dikumpulkan Jalis segat sebohong sebuai ngawinyak senepi kawan ngarusak kehormatan pamajikan ai jira tobat ke kawah besi loba dosa kang ulah ditanya di jiras selami datang eta Jalis mama wakris PSP lantaitin Muhammad bin Mukhtar walihil atar wa sabihil ayar adatan amilahi wa ibdoi assalamualaikum tene malan raja Jalis dina hate bingung ye pamajikan raja geus aya di dieu pinter amat dia keneh mah dina raja. Pamajikan raja geus nuelan bae kang gejeras bae. Jalis. Tos naon anjeun? Nyana keris kabuyutan ta? Gera tobat ka Allah. Besi loba dosa dipaehan supaya. Kumaha urusanna cik Jalis? Aina ilah aja diwali ya kalah kane kipayahan ku raja meneh nyokot keris naon heula ya muka panton apa geus muka panton naon nyana keris kabuyutan geus nyana keris naon sia kaluar pak ulah ngomong setan aing lain leja batur lain fitnah pamajikan aing sorangan datang sia wani ngarusak pamajikan aing kunyuk nek ngakumon ya Allah ya Rabbi cek Jalis nek iraha jadi wali pinter pamajikan raja yang kurak nanu kikituan nyelahkin kadehek nah hape waduh bo cek Jalis mangkaling itu menang ngamukakun rahasia batu dah di dia pala sederek tahan uji boga kahayang teh cek Jalis gusti sadaya-daya bade percanten ka bojo gusti mang tapi ngaran-ngaran abdi berbuat kitu sumpah suka keneh pae abdi teu ngarasa tapi lamun gusti kekeh rek maehan ka abdi mangga sebab abdi tini mang mukakeun rahasia bojo gusti suka keneh pae teu meunang mukakeun rahasia batu sebab kumaha mun bae anak-anak dijual
Bingung raja. Neng geuning si Jalis teu ngaku alasan nu maling mah eueuh nu ngaku mentak pinu pangbuya. Memangna si eta mah pinter ngomongna. Cek Jalis mesti milih sepercantan mesin kuring menta mulih ka kota supaya kuring dihukuman. Kumaha hukumna? Bener neng hayu urang mulih deui alasan ulah make sidang-sidang paehan bae. Kapa samulih deui bapa? Pamajikan raja mengis noelan bae. Kang ulah make dihukuman paehan. Jelis. Teu meunang. Teu meunang bertindak sawenang-wenang. Kapaksa Jalis sidang, Pak. Pilih ku masyarakat anu nonton. Sebab aya beja Jalis nek dihukum mati. Pertama nu diparos bojona raja, kunu ngahukuman. Gusti bener dikitukeun ku ngaran si Jalis, bener. Moal kaula ngaku lamun kula teu ngarasana, bener. Awewe geus ngaku, Jalis rek ngaku moal maneh. Moal cek Jalis. Ngaran-ngaran berbuat itu tetep kula moal ngaku. Tapi lamun bener nek maehan kaula mangga sebab kula suka keneh pae, ini mangbukakeun rahasia pamajikan Gusti kula moal. Tidak boleh mangamukakeun rahasia orang. Nu ngahukuman jadi bingung, awewe ngaku lalaki mah henteu kudu aya saksi. Cek nu ngahukuman raja menta saksi tilu sebab awewe ngaku lalaki henteu. Waduh, cek raja eueuh tilu mah dua, dua ge eueuh hiji, hiji ge eueuh. Wah, teu sanggup ngahukuman si Jalis. Teu sah dibunuhna. Lamun bener si Jalis nek dibunuh, bojo Gusti ge tur dibunuh, dua-duanana bunuh. Waduh, cek raja mah kan butuh keneh nyeuh. Alhamdulillah Jalis jadi salamet deui. Pamajikan raja salamet, ngan pamajikan raja teu ngeunah urang keuting ceurik bae. Sebab pikiran pamajikan raja mau tidak mau ieu si Jalis iraha bae ge moal teu nyarita. Padahal si Jalis moal. Pala saderek bojona teh ngomel bae. Siang malam nangis malu itu istri raja. Pikirannya belum merasa senang si Jalis masih ada di dunia ini. Karena si Jalis masih hidup, kalau sudah mati baru puas. Berhubung raja pak kena pengaruh istrinya, terpaksa Jalis mau tidak mau akan dibunuh oleh raja. Cuman caranya membunuh raja itu rapi. Seluruh masyarakat sudah merapikan rakyat yang korban dibunuh oleh raja. Masyarakat tidak tahu menau. Rahasia raja itu tidak bisa diketahui oleh masyarakatnya. Bagaimana akhirnya? Raja ngabogaan gedung di hiji kota anu meusianana logojo kabeh tukang peuncit. Pangdamelkeun Jalis rata. Tekeun ku raja make kode titik beureum. Anu akhirna kumaha ieu surat dipasrahkeun ka Jalis. Jalis ieu surat anturkeun ka gedung di tengah kota, gedung nomor saanu. Mangga cenah Pak. Jalis mah teu curiga naon-naon. Cek raja Jalis sampura kula dunya akhirat, ai raja mah nyaeuh. Sayang ka Jalis teh. Lantaran pangaruh pamajikanana Pak. Jadi Jalis mamawa surat manehanana rek ka kota nganturkeun surat. Barang geus deukeut ka kota, Jalis motong jalan ka lembur ka kampung.
kabeneran di kampung eta keur sedekah maulud. Motong ayam, motong kambing. Masyarakat di situ begitu melihat Jalis keluar semua, Pak. Nyegat Jalis, Pak. Saya potong ayam, potong kerbau. Masakan sudah pada beres. Minta supaya dimakan ngariun berjamaah, Pak. Dinas ya, dinas. Jalis saya dinas. Tetap masyarakat, Pak. Jalan ditemui ke masyarakat. Tetap Jalis suruh makan dulu di situ, Pak. Harus makan dulu berjamaah. Jalis ingat. Kahiji ulah mukakun rahasia batur, kadua ulah nampik rejeki ayah. Jalis rejeki. Waduh, ngeriung. Wah, ini kira aja dua. Ini kalah tangan. Kapaksa Jalis ngeriung. Tokoh-tokoh masyarakat nanya, Pak, pada angkat ke mana? Tadinya cenah ka kota, pada jajak ieu surat. Sumuhun da udah deket ini, katanya, Pak. Paling juga, bangsa 20 menit, Pak. Makan-makan aja, Pak, di sini, katanya, biar kenyang, biar enak. Insya Allah. Tunyaho dirinya ayah hidup penjahat di Lungeriwi. Tukang tipu di Ngongora. Pikiran penjahat di raja cara merintah Jalis biasa oge. Sebab anak buahna masih beloba. Naon sababna ayeuna merintah Jalis mawa ieu surat. Cek pendapat si penjahat moal salah nek diokot duit puluhan juta moal salah ieu. Eun cek penjahat ku aing nek diarahan surat supaya aing mawa duit yang dibawa kabur. Jalis nu dihukum ku raja di dieu lauk manuk kakanun reini. Eta penjahat enak denger, Pak. Pikiranana menang lolongan. Malam penjahat datang ke payunan Jalis curik. Cik Jalis kunaon mang curik. Sedih basana abdi jadi rakyat Gusti sekian puluh tahun. Kuhayang diparentah ku Gusti. Ala kadar surat makruh dan abdi nu ngajajakeun bapa mah raos-raos wae tuang leuwih antos gigi. Kemenang perintah ti raja harus saya yang masuk ke gedung itu. Ala Pak kai abdi bae. Teu babasaan paeh di abdi seneng. Kayah naik, Bapak. Kasihan akhirnya Jalis bener, Bapak. Mau diperintah saya? Mau, Pak. Ya, suatnya. Jangan lama-lama ya, Mang. Ya, luar nak luar. Tabur terus, Pak. Si penjahat yang bakal benghar deh. Beak wain tanah di belian wain. Ini Tuhan juga masalah. Gua kaya lagi. Kendaraan gua mau beli. Cuman ini bawa duit nih, karena kendaraan apa nih, Bebo, apa nih, Poli yang pakai kendaraan. Waduh, rencananya gede bener, Pak. Jadi kaya lagi. Datang ke hiji gedung bener, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu? Saya, Pak, diperintah raja nganterin surat, Pak. Waduh. Di jero geus teu salah deui, aya we pagawean cunci pun hiji. Biasanya juga begitu. Si penjahat mengesulak kilos we, apa karena bemu, apa karena kau bawa duit dia. Itu barang jual muka kuntanto, Pak, pitis nap babalinggingan. Loyan babalinggingan, jalmina jangkung agung, kumis agung, hei, asup. Duduk. Saya, Pak, utusan raja, asup. Pan ikhya amat, ya. Apa ilo, menjaga duit memberi biasa negara laki.
Saha mamang? Perintah raja, Pak. Wanis ya kain. Hah? Wanita? Bukan itu ya. Yang kirim surat saya, Pak, di perintah raja, Pak. Di kuah tujuh sali aing mual pohonnya, hosya kana maksud surat. Menetak aing nawaran. Besi siaka duhu, besi nek berantem hula, nek miel hula, pek. Besi surat ratusan manusan nges korban. Di kuah tujuh sali aing mual poho. Lamun aya surat model tinggi, pekong bohu sebaik. Ya iya, Pak. Ke penjahat teh heula Pak. Terus serangan diperintah suraja lain abdi si Jalis tu di lembur itu. Ai abdi mah teu lembur eta ka dieu Pak. Ke penjahat tukang kuncit aing teu nanyakeun ti dituna. Nu datang ka dieu eta nu kudu dikuncit. Sia nu datang ka dieu. Wah. Aduh, cilaka Pak. Dirampe harita kene. Ke penjahat pantes ulama tutah magahan gura bener hirup. Pantes para pemimpin mitah gura bener hirup. Mau kapan ijung anak pemajikan di tiap-tiap. Bangsat gura tobat ya kawah, bereset di pentit sekaligus. Ngelelepaklah. Wetah. Allah kalasa moal neknya lemetkeun ka manusia nu bener. Allah moal nyilakakeun ka manusia nu jujur kalayan bener. Ngelel beletakna. Dipoto sekaligus cetrek jadi ayeuna ge aya geuning. Poto sekaligus. Juru tulis terus bikin surat. Datangnya jam sekian, dipotong jam sekian. Dikirim ka raja surat dengan fotonya. Jalis mah ongkoh we ngariung. Barang datang surat ka raja, raja keluar air matanya Pak, karena sayang sama si Jalis yang sebetulnya. Si Jalis. Allahu Akbar. Jam sakit itu dipotongnya Jalis sampura tulangnya. Terus potongnya dicokok di sarungan terapi. Barang dicabut kuraja ieu poto. Isa cek raja ieu. Ieu mah lain kijadi. Ya Allah ya Rabbi. Ieu urang mah. Ayeuna si Jalis aing paeh teuang. Ya Karim. Urang Tanjung lain, urang Tangerang lagi saha ieu. Masya Allah, ieu ka mana si Jalis? Apa ieu lo, aya jelema daek kuli di poncuk bingung? Ieu urang mana teh raja? Aing nyeuleuk ka raja kabelah kulon si Jalis keur igo, ego le balik mah mawa berkat. Masya Allah, ieu saha nu modar atuh ieu? Si Jalis datang ugal ego mamala barakat matos ngeri Allah Rabbi Gusti kawasan nang kayungan ka si Jalis ieu saha nu paeh ieu deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalis pulang. Di mana mana? Tos nganturkeun surat ka eta mamawa kue ngariung heula teh di jalan. Padahal Jalis dina hate kesel aing ningguan nikah jelema eueuh balik deui. Teu loba omong ka raja. Raja teu loba omong aing paeh ieu. Geus wae pun. Ngan raja bingung ieu saha nu maha. Pamajikan raja Pak begitu melihat sama si Jalis bernangis lagi Pak. Dimaki-maki si raja itu sama istrinya. Raja kagak mempunyai pelok.
Si Jalis katanya sudah beres itu buktinya bawa kue si Jalis. Bawa berkat. Boro-boro mati si Jalis. Inilah laki gomplong. Beak aja. Aduh aja bingung. Dikirim Yaya kalah kain modar yuk. Kapaksa Jalis pak. Dorongan si istrinya raja terpaksa Jalis rek dibuang ke laut. Raja mempunyai kuda istimewa yang bisa mengapak mega pak. Bisa terbang ke mega. Juga ratusan rahayatnya yang sudah dibuang ke laut. Jalis, ada apa pak? Kuda bapak ambil nih. Yang putih. Pakai sela, selanya pakai berlian. Main-main ke sana. Ini bawa pakai ini kuda bapak. Jalis nggak tahu ini geraknya kuda bagaimana nggak tahu. Ya pak, ceklak aja keluar karena mega pak. Aduh, Jalis tinggi. Kuda air kibau kemana? Ya ini sudah haji diwangali ke Jalis ya. Kalah tadi bawa kuda. Datang karena mega pak, ini cahaya laut gelap sama sekali nggak kelihatan oleh kuda itu. Akhirnya kuda hanyat karena mega bebas. Neangan cahaya laut barang katemong ayat cahaya rajalus tiragagun kina mega bebas. Barang jalus ragag kina mega bebas. Kokole marang eta Jalis ragag tina mega sajeroning ragag ge Jalis pikiranana iraha engek jadi wali kukuh hayang jadi wali anu akhirna Jalis ragag pak lain kana laut ragag ka nagara jin sihoreng cahaya lumontorong nagara jin kabeneran raja eta jin awewe Jalis. Jadi geringit lengkah perak tupat maju menising karat pipi. Pipi nao jesit mudohong metakti soledat kutu di Jalis kustuma. Raja jin barang red menyo ayam manusia ragag kina mega siap tentarana dikerahkin tabi. Sakabe tentara jin bunuh itu manusia. Pasti akan merusak negara kita. Siap tentara jin kami. Jalis ditingker pak. Ket Jalis ayah naon ya. Ulang ngomong manusia. Bila tobat manis ke Allah. Ye. Nekira jadi wali ket Jalis ayah. Ket Jalis maaf. Serdadu. Ini kampung apa nih? Enak benar katanya ini kampung. Rumahnya kampung lagi. Siapa kamu? Saya manusia pak. Di mana asal? Beak dilelang. Waduh, susah nanya nih. Jadi jin kabeh leuwih bisa maehan ka Jalis. Leuwih hade dipasrahkeun ka raja, terserah raja. Gusti Ratu Jin, sakabeh balad tentara jin dahulu bisa maehan ngaran si Jalis rupana manusia. Oh, kadia pula maehan untuk etawen Jalis. Bawa ke Jalis, baik manis dihadap tentara jahit. Murun leh hayang ngawis ke Jalis. Tuh kasih ini etak Jalis. Barang dibawa kadana etaka Ratu Jin pak anu Jalis. Eta Jalis rarampayakan ngawe hamal nu sakitu sayangnya. Dik Jalis. Nekira hadir wali di ayah. Mang kali ya. Banyar karang panglayungan anyar pinangih ma. Sahajenengan Jalis ne Jalis. Sanes bade jahat mamang dongkat tadi ya. Bujang-bujang ne. Dimana kawit mamang? Saya dijualnya, dilelang negara mama. Istri, sugan anak,
Gumawi sa ical sadayana mama. Bingung gitu. Jadi mamang lengoh, kantenan we lengoh negara tegaduh, lemur tegaduh, anak tegaduh, pamajikan tegaduh. Iya, ma. Ayu lalaki keduga pamajikan mau ayu menyet hidung. Istri tegaduh pamegat gitu kan. Ayu nama neng lengoh, mamang lengoh, saya misah hidung neng ma. Waduh, iya rejeki dewa, jalis yuk. Geus aing memes jadi wali kawin geus lah. Kapaka jalis nikah jeung jin anu aya di dieu. Jalis nikah balad jin menyen lomang ta, sebab lain hiji lain dua bila mana muting anu leus-leus jengker. Kitu cara namaehkeun eta balad jin. Ratu jin teh kitu maehkeun anu manusia di mana muting. Baik. Ai jalis mateuh dewek panganten anyar pamajikan geulis. Geus lohor segera asar, geus asar segera magrib, geus magrib segera isya. Aduh, geulis pamajikan kan. Barang bada isya jalis lebet ka kamar panganten, ya Allah ya Rabbi. Kuharap kainahan eta di kamar maklum jin. Hamal sabar-bara warna hamal. Pamajikan anak gulis kina tempat tidur. Cik pamajikan anak kan, engal gara bobo. Ah, cik jalis sore kenes kedui. Jalan-jalan we, jalis ke harupun tempat tidur, da kamar tekul ga. Kalah tangan hariri, jalis ke. Dana siwa kodina kikal badri admala fagolat kuadipil hawakimunura. Itu bahasa Arab. Cik sunana iya sunakun ulah. Duhneng sumana jalis lir bulan purnama. Jadi dua hati anemi duduk kabinu-binu. Munte emusana kodar tinangkos anetih sasar. Aduh duhneng masih kasobar emukul nasib yang pada kang ela kesungi bobo ah kedui cikir kedui dana tua kodile cikal badri ajmala fagolat ku adipi hawa kemula bulan semula dari sir bulan purnama jadi buang hati alami duduk kabinu-binu minta emutana kodan tinangkos anateh pasang. Aduh, masih kasobar emutul nasib yang koda. Kan engel kesung. Bungguhun nyen, cik jalis ya weweti. Kapasa jalis nek hanyat ke tempat tidur. Kunaon barang nek hanyat, jalis kadatangan tunuh. Itu menang hesur tunuh haini. Nggak boleh tidur sedengan tuh. Neng, maaf kakak neng. Mau tidur mah tidur aja deh kakak mah. Ngantuk. Nggak boleh tidur sedengan tuh. Sama sekali jalis. Kalah ka zikir ka Allah bari melotot nahan tunuh. Ya Allah, cukup majikan anak kang sekedap we bobo muacuk jalis tunuh. Pemenang hasil patuh karena palaturan jalis
lamun model urang boga kahayang kagoda model kitu wah ieusan pak. Pamajikanana turun ti tempat tidur ngagoda terus kajalis. Ana beres sataranya mabulungkeun. Kang wayah nawe saketak. Hayu urang bobo ti jalis moal. Mesing diasong-asongin kana mata aing moal, aing mah keur tunduh moal. Aduh, ini hantinu kirisku. Sama sekali dulu. Pamajikanana sampai jam 2 malam. Sudah lelah menggoda jalis. Sampai tidur di situ, pak. Di hadapan si jalis tidur. Istrinya tidur, jalis ngantuknya hilang. Alhamdulillah. Dia ngantuk hilang sekarang. Tapi istri saya tidur nih, aduh, masya Allah. Barang ditinggalin, masya Allah. Didinya pisan sarene. Mangkaning ke make naon-naon. Meninggal lempeng. Eta bojone, kalah sendiri. Teka halangan ku naon-naon. Mana gelis, mani bentol, bentol acan. Cek jalis. Ya pamajikan bener gelis lain beja. Diroris we ku si jalis dikontrol we si luhur kahana pihak cuk jalis ye bener ya we. Nah ai barang dipenyok kana laranganna bapa korai belang segede leuwih wele jalis angkatan. Pantes ratusan manusia nu korban kuburan loba ieu jin jahat. Bagus aing boga patokan teu meunang HS turun. Aduh. Lamun teu boga patokan aing kak aing HS beak barang aing geus moal salah paham. Alhamdulillah nurutna ka guru teh ieu. Geus jalis rek ngadunaon saya keluar. Urai teh. Bereset orai keluar jalis poko begal pati jeung orai eta jalis satu peting siling seret ngadu elmu jeung eta orai jalis ngejirit maratan langit muntang kalau nu maha kawasa ieu orai lain lawanun raja muskita jimelelem petara karang elmu banyu panjakon. Betara sang-sang sapu angin sapu inyuk sapu kare lebih di keluar-luarnya boleh gelut jeng orai pak anu bogana manu jolis boboe hampir subuh orai lulus jalis lelah jalis hatena ngejirit kawah mentep itu terus tangan manehna jalis diragagun kana orai celkat paek orai pak. Alhamdulillah cek jalis gusti abdi disalamatkeun terus jalis nyampurkeun jalis bojone disepak tadi tenang ku jalis bangun lu goblok. Istrinya barang melihat senjatanya sudah korban itu urai ular pak. Aduh. Nangis istrinya yang cantik. Kang, saya minta maaf, saya minta ampun. Baru saya mempunyai suami yang bijaksana. Sampai bisa melawan seolah-olah itu tentara saya ular. Lo ngomong tangkurak sia cek jalis. Moal dihampurak aing, senyum cek jalis aing, nek dibahayakeun ku. Jin jahat anjir. Lain hiji manusia pasti lebih korban. Pantes yang ngajakan HS baik aing ti sore kene. Lamun aing nurut ka sia, pihak marang aing sia. Angkat ke geuris. Aduh Kang hampura bae teu hayang ngahampura. Ampun Kang, mo. Bahaya sia. Cepat majikan anak Kang, bari alangah elengih ngarayu.
di bere seuri kunu geulis pak. Eta jalis lelah di bere seuri kunu geulis metak ti kabitaeun. Mungkung nama insya Allah neng dihampura ku akang cagur jang. Nemetak awewe lamun kapangih jeung salaki salaki balik ti mana-mana ulah sok jamerut kudu daek seuri. Kacapena leungit lamun daek seuri mah eta jalis sakitu sewasna di bere seuri cagur pak. Kang wayahna wae ayeuna mah urang tuang mangga ceuk jalis jin jahat keneh. Lawadahan nasi makanan diracunan sapiring pak. Kang mangga dahar mangga ne. Jalis sapiring nu geulis sapiring. Barang rek dihuapkeun eta sangu nasi asa dibedol peudit lapar jalis dikepretkeun. Teu meunang daharan keur lapar, tidak boleh makan sedang lapar. Kang kunaon lain dahar, lapar akang mah. Mentak diajak lahar langsung. Teu meunang daharan keur lapar meuni beak ka anak-anak kajual kabeh. Saromeh sama sekali raosan tapi kapaes teu meunang daharan keur lapar. Tunuk kana waktu minggang kana mangsa datang aki-aki nutan. Yang tunuk kana waktu minggang kana mangsa insya Allah dikobol paminta anjir. Patuh maneh kana kalaturan. Wayahna ieu jin terangan kumaneh. Nu iman kawas kalametkeun nu teu iman korbankeun kumaneh. Bila mana geus aman, geus ngaruman kabeh ieu jin, geura balik maneh ka negara maneh. Pan dijual ki geus ulah loba omong aki keneh nu meuli badeula. Leung teu aya deui. Teu nyaho malaikat nu tadi. Jalis ngayakeun peperangan jeung jin padina eta negara anu iman salamet anu teu iman korban kabeh. Beres jalis peperangan meunang, alhamdulillah jin bari saibadah di dinya. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Dahuhan Allah ke kitu. Teu sapati-pati Allah ngadamel jin jeung manusia angin kudu arah ibadah. Alhamdulillah jin anu aya di negara eta bisa ibadah ka Allah. Ku syariatna aya jalis. Beres perang jalis, nemeh hayang balik ka nagarana. Karak aya sir hayang balik ka nagarana, sudah ada di nagaranya jalis. Alhamdulillah dikabul, karena bener-bener patuh. Geus urang oge kudu patuh, lamun bener-bener hayang selamat dunia akhirat, sing patuh kana agama. Sing bener kana. Tah alhamdulillah, mudah-mudahan eta riwayat supaya ngajadikeun siri tuladan jadi contoh pikeun ka seluruh umat Islam. Mudah-mudahan urang patuh kana agama.